Mangpuluh-puluh pegawai nu kabeungkeut dina Aliansi Buruh Jawa Barat ngagegekan Gedung Sate Kota Bandung pikeun nyorang audiensi jeung Wakil Gubernur Jawa Barat poe Salasa isuk-isuk. Satutas eta audiensi pungkas, Wakil Gubernur Jawa Barat ngajanjikeun waragad pembinaan pikeun kaum pegawai. Mangpuluh-puluh pegawai anu kabeungkeut dina Aliansi Buruh Jawa Barat dibagiakeun ku Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum pikeun nyorang audiensi di Gedung Sate Kota Bandung poe Salasa isuk-isuk. Eta sakumna pegawai teh ngebrehkeun aspirasina nyaeta pasualan upah minimum sarta jenglengan citarum harum anu ngabalukarkeun pausahaan anu ditibanan sanksi henteu mayar upah ka pagawena. Kukituna pihakna menta waragad pembinaan ti pamarentah Provinsi Jawa Barat. Patali jeung eta Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum nembrakeun pihakna bakal madung dengken sakumna aspirasi kaum pagawe. Eta padung dengan teh bakal dilakonan jeung wawakil pagawe. UU ngembohan pihakna bakal nyumponan pangdong sok kaum pagawe patali jeung waragad pembinaan. Sudah tau nggak mau belajar, tapi dia mau belajar dengan cara pembinaan dari pihak pemerintah. Jadi sangat bagus Aliansi Buruh ini menyampaikan informasi, harapan, dan juga aspirasinya kepada kami. Insya Allah kami. Tapi UU tacan bisa nyindekeun sabar halila waktu anu bakal jadi omber keur madung dengken eta aspirasi kaum pagawe, tepika aya kacindekanana. Budi Hartati, Bandung TV.